Surat Ali Imran ayat 28. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirihi wallahu a'lam. Qul bejakeun ku anjeun. Lahum kamaranehna. Lahum kamaranehna. Lahum kamaranehna. Ing tuhfu. Ing tuhfu. Lamun nyumputkeun maraneh kabeh. Lamun nyumputkeun maraneh kabeh. Ing tuhfu. Lamun nyumputkeun maraneh kabeh. Makana naon-naon. Makana naon-naon. Makana naon-naon. Fi sudurikum. Fi sudurikum. Anu aya dina pirang-pirang dada maraneh. Anu aya dina pirang-pirang pirang dada marane. Fi sudurikum anu aya dina pirang-pirang dada marane. Ulubikum. Ulubikum. Tegesna hate-hate marane. Tegesna hate-hate marane. Kulubikum tegesna hate-hate marane. Min mualatihim. Min mualatihim. Nyatana asih-asihan jeung maranehna kafirin. Nyatana asih-asihan jeung maranehna kafirin. Min mualatihim. Latihimnya tanah asih-asihan jeung maranehna kafirin. Au tubduhu. Au tubduhu. Atawa nembongkeun maraneh kana eta ma fi sudurikum. Nembongkeun maraneh kana eta ma fi sudurikum. Au tubduhu atawa nembongkeun maraneh kana eta ma fi sudurikum. Tudhiruhu. Tudhiruhu. Tegesna nembongkeun maraneh kana eta ma. Tegesna nembongkeun maraneh kana eta ma. Tudhiruhu tegesna nembongkeun maraneh kana eta ma. Ya'lamhu. Ya'lamhu. Maka uninga kana eta ma. Maka uninga kana eta ma. Ya'lamhu maka uninga kana eta ma. Saha Allahu Gusti Allah. Saha Allahu Gusti Allah. Saha Allahu Gusti Allah. Wa huwa. Wa huwa. Ari mantenna Allah. Ari mantenna Allah. Wa huwa ari mantenna Allah. Ya'lamu. Ya'lamu. Eta uninga mantenna Allah. Eta uninga mantenna Allah. Ya'lamu eta uninga mantenna Allah. Makana naon-naon anu. Makana naon-naon anu. Makana naon-naon anu. Fis samawati. Fis samawati. Aya di sapirang-pirang langit. Aya di sapirang-pirang langit. Fis samawati aya di sapirang-pirang langit. Wama jeung naon-naon anu. Wama jeung naon-naon anu. Wama jeung naon-naon anu. Fil ardi. Fil ardi. Anu aya di sakabeh bumi. Anu aya di sakabeh bumi. Fil ardi anu aya di sakabeh bumi. Wallahu. Wallahu. Ari Gusti Allah. Ari Gusti Allah. Wallahu ari Gusti Allah. Ala kulli syai'in. Ala kulli syai'in. Kana saban-saban perkara. Kana saban-saban perkara. Ala kulli syai'in. Kana saban-saban perkara. Qadirun. Qadirun. Anu maha kawasa. Anu maha kawasa. Qadirun. Anu maha kawasa. Wa minhu. Wa minhu. Jangan tetap dina sawarehna itu syekh. Eta tetep dina sawarehna itu kullu syekh. Wa minhu jeung eta tetep dina sawarehna kullu syekh. Ta'dhibu man. Ta'dhibu man. Ari nyiksa ka jalma anu. Ari nyiksa ka jalma anu. Ta'dhibu man ari nyiksa ka jalma anu. Walahum. Walahum. Asih-asihan eta man kamaranehna kafirin. Asih-asihan eta man kamaranehna kafirin. Walahum asih-asihan etaman kamaranehna kafirin. Udhkur. Udhkur. Ceritakan ku anjan Muhammad. Ceritakan ku anjan Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Udhkur ceritakan ku anjan Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Yauma tajidu. Yauma tajidu. Dina poyan manggihan. Dina poyan manggihan. Yauma tajidu. Dina poyan manggihan. Sahakullu nafsin. Sahakullu nafsin.
nafsin, saban-saban jiwa, saban-saban jiwa, saha kullu nafsin, saban-saban jiwa, makana naon-naon, makana naon-naon, makana naon-naon, amilat, amilat, anu geus migawe eta kullu nafsin, anu geus migawe eta kullu nafsin, amilat, anu geus migawe eta kullu nafsin, hu kana eta ma, hu kana eta ma, hu kana eta ma, min khairin, min khairin, nyatana kahadean, nyatana kahadean, min khairin, nyatana kahadean, hak muhdaran, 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 kanu nyampak, kanu nyampak, muhdaran, kanu nyampak, wama jeung ari naon-naon anu, wama jeung ari naon-naon anu, wama jeung ari naon-naon anu, amilat, amilat, geus migawe eta kullu nafsin, geus migawe eta kullu nafsin, amilat geus migawe eta kullu nafsin, hu kana eta ma, hu kana eta ma, hu kana eta ma, min su'in, min su'in, nyatana kagorengan, nyatana kagorengan, min su'in, nyatana kagorengan, mubtada mubtadaun ari lafad wa ma'amilat min syai'in eta jadi mubtada, ari lafad wa ma... eta jadi mubtada, mubtadaun ari lafad syai'in eta jadi mubtada, min su'in wa ma'amilat min su'in mubtadaun, mubtadaun ari lafad wa ma ari lafad wa ma amilat min su'in eta jadi mubtada, ari lafad wa ma amilat min su'in eta jadi mubtada, mubtadaun ari lafad wa ma amilat min su'in eta jadi mubtada, khabaruhu, khabaruhu ari khabarna eta mubtada, ari khabarna eta mubtada, khabaruhu ari khabarna eta mubtada, tawaddulau anna bainaha, tawaddulau anna bainaha, eta kalimat tawaddu anlau bainaha, eta kalimat tawaddulau anna bainaha, tawaddulau anna bainaha, eta lafad tawaddulau anna bainaha, tawaddu, tawaddu, eta mikaha yang kullu nafsin, eta mikaha yang kullu nafsin, tawaddu eta mikaha yang kullu nafsin, lau anna bainaha, lau anna bainaha, kana lamun sanyanyana eta tetep antara itu kullu nafsin, eta tetap kana eta kullu nafsin, lau anna bainaha kullu nafsin, lau anna bainaha, lau anna bainaha, kana lamun sanyanyana eta tetap antara itu kullu nafsin, kana lamun sanyanyana eta tetap antara kullu nafsin, lau anna bainaha kana sanyanyana eta tetap, karena lamun sanyanyana eta tetap antara itu kullu nafsin, karena sanyanyana eta tetap, lamun tetap antara, wabainahu, wabainahu, jeng itu ma'amilat min su'in, min su'in, wabainahu jeng ma'amilat min su'in, naon amadan, naon amadan, mangsa, mangsa, naon amadan, mangsa, atawa waktu, atawa waktu, ba'idan, ba'idan, anu jauh, anu jauh, ba'idan, anu jauh, ghayatan, ghayatan, tegasna puncak, tegasna puncak, ghayatan, tegasna puncak, fi nihayatil bu'di, fi nihayatil bu'di, dina tungtungna jauh, dina tungtungna jauh, fi nihayatil bu'di, dina tungtungna jauh, fala yasilu, fala yasilu, tuluy tanapi eta ma'amilat min su'in, tuluy tanapi eta ma'amilat min su'in, fala yasilu tuluy tanapi maka tanapi itu amilat min su'in, ilaiha, ilaiha, kana eta kullu nafsin, kana eta kullu nafsin, ilaiha kana eta kullu nafsin, wa yuhadzirukum, wa yuhadzirukum, yang nyingsieunan kamarane kabe, yang nyingsieunan kamarane kabe, wa yuhadzirukum yang nyingsieunan kamarane kabe, saha Allahu Gusti Allah, saha Allahu Gusti Allah, saha Allahu Gusti Allah, nafsahu, nafsahu, kana zatna Allah, kana zatna Allah, nafsahu kana zatna Allah, karrara, karrara, ngabula
bulak balik kana Gusti Allah kana eta kalimat. Bulak balik Gusti Allah kana eta kalimat. Karorong bulak balik Gusti Allah kana eta kalimat. Litakidi. Pikeun nguatan. Pikeun nguatan. Litakidi pikeun nguatan. Wallahu. Wallahu. Ari Gusti Allah. Ari Gusti Allah. Wallahu. Ari Gusti Allah. Raufun. Eta anu maha welas asih. Raufun eta anu maha welas asih. Bil ibadi. Kasapirang-pirang hamba. Bil ibadi kasapirang-pirang hamba.